tengah dinten ereng-erengan kasawur kucing jericing kerocak na musuh netaken gugur natur sasana toko kurawalan pati Arya Sakuni nganti kasina Lendra Yudhistira Arisma. Assalamualaikum, sampurasun balik dari Serang Simukuring Iki Aksara dina program acara Saung Sunda. Simukuring separa kancang aturkan atur nuhun kangge dulur-dulur anu parantos subscribe sarang like video ieu. Mugian dulur-dulur anu aya di bumi aya dina kesehatan serta digampilkeun segala urusanna. Kangge dulur-dulur anu tacan subscribe, tong hilap subscribe sareng aktifkeun loncengna kanjang ka channel Saung Sunda. Seueur bisa pepeling kanggo bebekeun urang di dunia tur di akhirat. Saung Sunda tiasa dipirengkeun dina mobil, dina motor, atanapi bari ngawangko. Data jalur curhat mereka wiji-wiji menghormat segala bangsa orang-orang atas dengan ayah seni budaya waris dengan para pujangan rajanya tapi nolak kasriat tinaratesan ing sosoca tanglus pelampah itu sisi tegak kurusetra dugi kana mangsana perang Bratayuda inggih perang Jaya Minang apunana tina peneng cewek na kurawa sereng panawa di jaman murai ketika mangsa jajaka malahan dugi kana mangsa dewasa kiwari saung empau nunga wujud seretan pujanga anu natrak dina perselisihkan panawa sereng kurawa bakal nga wujud siri arah mati sereng pamili anu bakal jadi keyakinan guareng sejarah para unduya yang bakal ngawujud na Bratayuda bisa milih mana nyak mana lain mana bener mana salah ini nya hukuman bakal timan bisa kawin pek na Bratayuda di dinten kahiji wika mangsa dinten opat belas ina mangsa tadi ening-ening anu ngukur di pihak musuh Raden tokoh Dursasana Raden tokoh Kurawa ting
daerah Banjar Jumur. Alah, alah. Kasmatin pun jaya jamakan. Alah, alah. Kasihan nakin, pati hari asakuni. Anu ngabogaan konsep peneng ceweng na kulawalan panawa anu jantan bibit berwit kalayan. Anu nguntun Raja Wisnu. Saking tegajeng kukur sarang turusasana kasebat jaya semitan. Dugika dipelopokin kulit naku bimasarkan dibebekin cahen. Kulon-kulona agak-agak lah. Antina masa yana sama. Harmakan pihak panawa. Di sisi tegaku seta selinalan rayu tistira sawit barengar parasat derek sadanya. Oteng kekantun ingkang raka sinayana kresna manusia garbatara ingkang datos propor prata yudha tigawit jantan duta yang tugas wawakir tisri mahabamu yudhistira abis na ingkang eyang ratu Maswapati Raja Wirata miwah kasimpulan di Prabu Drupada pasang negara perat sempal yen kresna anu kerajaan tentutan maka dipasrahkan dengan negara Astina kurang-kurang berapa dugika mangsa ngawujud nabrata yuda netalkan ku kawan kengana anak kurawa sinalen rayu tistira kalintang alung nutaya kinggana nganguh nutaya papadana markamin kelar nutaya kingga saparantos nakapiran tur sasama untuk singwaya otan tegantun kesembuhan bapak semangat kuda pawana tokoh panawa tokoh masyarakat astra tinggalan gawala tegakan ngerti sami akingkang pada jajar penara ingkang ya pada pun penara Sri Maka Prabu Yudhistira sawagipun para kusadaya para kadang boten kekantun Sri Narendra Kresna Polokor Bratayuda alah hadir anu ngajarin anu nang tayungan sifat lahiriah manten aku anyen dina mangsa Bratayuda tikawit ngika dinten 14 ayeuna katingal kalihayanana sinana Kresna dina ngatur siasat guna nyalametkeun panawa dina mangsa dinten 14 tengah dinten ereng-erengan kasawur kucing jericing kerocak namusyuh ngedahkan gugur natur sasana toko kurawalan pati Arya Sakuni nganti kasih nalendra Yudhistira aris manis melas mis lelik kegenu dayakingan kepinor dama kaulan Raka Prabu miwah para sadarek sadaya cobi kerada kapayun markna calikna mangsi markrayi elata yayi bratakatan akang yayi wawulan mengkula hatur pembagi raya tak terima dening kangen meroki watengen simpen puning hati di cang-cang sapu cuking ramah pun teking mas raka alam kepinot gama kaulan iya.
akan aku kucalikan kula raji. Syukur bahagia si kakang timangsa trokna isuk-isuk kadi tepi ka mangsa ayeuna si kakang teu jauh. Aku jaluk malung ora bisa tata priyoga kaya wong lian ge. Oh, atuh sawang suruhna. Ya ka ayeuna mah. Daya mah geranana. Yayi panengah. Yayi kaibe. Paulan kula maka betara kunyuk sumanga ragi dalem Arjuna ngakaturkeun siwunukeun kana pembagi kalayan nyangakeun sima pangabaktos kunyuk raka Prabu. Syukur bagja rai teu kakantun kunyuk kakang Bima kakang Arya da terima net miwah raka sinungkun ti cengalamani kaulanun ditampi sewunukun yai yai nakula tepi nagama kaulanun kunyuk sumang rayi dalam nakulan yang ngakus mapang baktus kunyuk praraka sanaya tak terima ku akan yai nuhun tirayi sadewa sami-sami kaulanun iu tak terima sadewa nuhun kakang kakang semarulah kuda bawana. Iya, di sim abdin. Aduh ayah anak. Morot mati kang sinanong angin kelor wakriok dempok demung surabi doma bapak banaraku anak. Unyuk sumanga di sim abdin pun semarulah kuda pawana nyangakin. Semah pengabak di sekunyuk para junjunan sagaya. Nyangakeun simah pangabatos di simah pikonyu padukan. Syukur bagja kakang. Da terima mar. Dawuh timalan, dawuh timalan. Astra dina dawala. Sumuh-sumuh. Dah, beda yeung malah. Dawuh timalan. Di abdi sun di bagian kamayitan mana teh. Dah. Nyangakeun simah pangabatos bae. Masih kena bobolokot tu pina jisim abdi teh parantos kabusuran mayit anu gugur mana kita. Kalau syukur bagja astadinga. Nuhun astadinga. Kada jangan ulah harap teh ingcu ulah lamora. Ana da mah sepi ieu mah. Ieu namanya? Iya. Dawa sumukun. Ti abdi ge teu ka kantun. Nyangakeun semah pangabaktos kunyuk para junjunan paduka sadaya. Diterima dawala. Da terima dawala. Nuhun. Atuh kana salajengna kumaha ieu teh bubarkeun wae ieu tengah dinten ieu dinten ka-14. Jing. Margi dan numutkeun reaksi anu katampi ku abdi mah cenah saparantosna. Gugurna Dursasana tokoh Kurawa sareng Patih Arya Sakuni. Ulun-ulunnya ta? Nya. Jang. Suyudana teh nonton ti lebeting kemah. Nong hewe kulan deklit teh dipolokokan. Ada. Atuna. Guyurna jami barang kapirang Dursasana gugur sareng Sakuni anyeuna teh kabur ti kemah teh mah teh. Sumuhun diudag ku kiri kitu mah. Nah, akang lah si monyong. Aya ka belah mana ngagusuran mayit teh. Aing ngabrak kidul euy. Lah kidul mah namanya. Naon? Bak kidul. Eta tentara anu korban make jeung aya nu nyapuan kayu api aya nu genep geuleuh. Ah, kalah tadina. Aya nu nyapuan urut. Naon? Ben? Naon deh? Urut bungkus sido aya aya. Aya sido teh naon? Teu pergi puruh mata. Itu. Yeuh, nyebrak ka rumah pan teh. Ah, siap balegug teh ka bina-bina teuing. Para eta memang budak. Sida mah urang ubar peureuskeun gerong kan. Hayu nu kitu mah siling. Siling. Geus. Geus puguh ning bapa madatkeun nyaho kana kayaan jaman ayeuna ieu deui sastra jenggok atuh. Bapa budak baheula atuh. Manya sida. Parage ubar peureuskeun gerong. Padahal sidik sida mah parage ngucurkeun naon? Kuat, ngucurkeun naon? Lamun ceuli nyeri dikucurkeun kitu. Ubar mepeg berkah. Geus jang urang heureuy, ulah heureuy cu. Urang nangtukeun dina poe ka-14 ieu, ieu teh kumaha satuina? Tong bati hukum
sumur ah. Sumur. Nyanyakan isi mabit teh kalintangan tosna dina waktos ayeuna kumaha? Tisa parantosna dul sasana sareng sakuni gugur dina mangsa tadi anjing-anjing. Anu kalintangan tosna nah ya teban ditraskeun dibujeng ka Karaton Astina. Tanggeningan kitu sakumaha laporan kunanak cenah Suyudana teh kabur ti kemah teh kawangun. Kabur Pak nada diundang ku acil tilu cek abel oke. Tepi naga meraka Prabu. Yai. Naka truken seonuh kuntina watas ayena dikresakin gini. Dursasana sarsakuni teh tesapira. Tarantos korban kurai Bima. Ini, naras. Sagabi ninti kitu. Payus nyangakeun syukuran kana pangresna Gusti sana syukuran ku ayana guburna jadi musuhna ning ieu bae ku tiasa bubarna sumpah kun bojo anu parantos kalangkung ieu teu remun atuh kantos oh nyirah putra pati kaulan kula leres inna mansa sumpah karonso dan dina watos dilicikan main dagu nagara harta bana kakayaan makuta kerajaan dianggap tumpang dianggap borah duh anu kemakna pisan mah nyedupadi dianggap borah kuayana pamentas sakuni berisar ngolo-ngolo ingi ketika wakil karita nyedupadi digusur tika putren malakan pake anak-anak tendiran sadang putus sasana. Kami sudah aja pitulung salira nganggut jalan kawisnuan nyalinan nyidrupadi kumaka piwirang napun bojok mangsa karika oh kepina dama tekiran sang terangkung yata angin pangkasana Gusti nu kagungan baik ya syukuran turang sangat kemekaman tena anu kagungan puji sarang syukur tuh kepina dama kaulana nah bet kelar tinggal ingat kainya ceriwayat eka tegang waras jawa lah. Ya, coba saya digugusur kubur sasana dek meninggus burung coba ngut. Apa percaya tuh? Nyata neng ketika ayo nak ecoy wek. Ini ada pengen burang hai. Coy, ah. Ya. Gangus, neken dek Madinah Atima tuh. Iya, yang mecakal necing diadu sirah yang dur sasana aja hari cahap cek tepi kaki itu ayo. Malum kerjadi kena wabelu atuh. Ayo namanya sampai jadi konektur dek jadi lehat dek cek. Pada muingisnya. Nyala mau nempok mie di namangkok dirontok sih. Oh. Nges jang. Sampai rakyat itu dulu. Nya. Kalau saja nak. Satu ina. Dupi saja nak kawanmu. Aku kalau saja nak. Di namang sana nyedupa di tiran sadam tepi ka udar geluna. Wakil karita sumpah. Mua digelung hingga tasam di angirku getih natur sasana. Laras. Sumuhun. Baulanu. Dupi sajengna. Sajengna. Ketika dina mangsana karita rayi Bima ge sumpah. Ingi. Can sudirasani ngati lamun can bisa nguyuk getih natur sasana. Kali ia perantos dilaksanakan muga-muga baik ulah ayah kalkar jantanan anu terduga-duga. Baik. Ulah ayah kalkar jantanan anu terduga-duga. Ayah nama kantung nantos ke nasib. Raka Prabu Suyudana baik margi saku maka. Kesap kawala tadi. Cenah mas Suyudana terlumpat ka Karaton Astina. Tipa para titi kemah margi panginten gila ninggal dulur ancur ninggal sepuh parantos gugur di pertempuran janten waktos namanya ngakin baik buahnya praka betara wah hatur seunuhun kakang haku Darmaji kula kakang haku kuceliteng kula raji Rayi Bima katos kagungan. Dina wangkidayana haku sing
bakal ngudak si Sulana. Aku si bakal pateni si Sulana. Konakan bakal mutusakan si Suyudana kejabah insul Bima. Aing demikian si Suyudana dipateni kulian jaing sakit tukas sebulan. Kami nama Raya Benah kula persantankan kawanun kangau ngudak raka Suyudana lupa tika ma. Ulah meneng nakula. Utami nama Rayi Wewidian kanggo ngabujeng Kakang Prabu Suyudana. Ulah. Ulah. Aing serangan bakal ngakasak dina waktuna. Kitu mawi teh. Ai presanten mah. Kabikeun bae atuh sing udag wae ku abdi. Kumaha upami ku abdi di udag kuan pegatlet di dieu ti Pasir Paros kitu. Mau kabeli pacera, pacera kita bisa rumpah. Di pegaji paros, pasir paros, biji-biji di magung dulu. Oh, nyangakan. Jadi berata, bangulan mukula ke pinodama saku maha dawukan. Ngenan saku maha dawuk tadi, hatur seunuhun. Agung nakagusinu kagungan jemar nakana. Kau temean Rayi Bima bika tiasa nyampurnakeun kana eta sumpah. Terus moga-moga wae ulah ayah ka anu teu pimasan. Dina waktos ayeuna kantur nantoskeun Rayi Suyudana dina mangsa ningalna Kang Rayi Trusasana gugur sareng Kang Rama Pamarsakuni dugi ka luntak ti kemah. Leuh. Numutkeun panaruntikan dina okan sangkaluhun. Dina kamar rupian nedahkeun Rayi Bima teh waktos ayeuna parantos ka di Keraton Astina. Kalayan bakat dipanjingan kakiatanku Bibi Ratu Ganari Mari Bibi Ratu Ganari tetina salamina saparantosna ngalahirkan kurawa socana teh ditutup kukitu narayi Suyudana teh bakat dipanjingan kakuatanku Bibi Kanari kakiatan ilmu batu karang anu muat tiasa teraku pakarang. Waduh. Atu dina waktos enal manga akan bakal melaporan di mekat utama Kang Rayi sareng Kang Rayi Arjuna Rayi Bima supados ngajurak ka karaton angin satiasa ngajurak ulah para lebet ka karaton pemintanya komano ti akang iki aku si bakal materi las iki ulah para lebet ka karaton upami tasa aya komano ti akang iki sakitu tepi nodama kaulan nupi abdi sih. Lupi abdi kuar wayah nak milu asalnya sumuh-sumuh takol kutulah kuar bisirah nak lah benar kan lah lujung si Yudana mama ngejat tapi ayang nyahung sakal lah kan percaya saya lah kade jang sing hati-hati ulah lalagora sri pahamai kuar kan sabab tingtik itu akan bakal ucing-ucingan margi dina sabab ting Rayi Suyudana bakal dipanjingan kekuatanku Bibi Kanari bakal disemrot kusot sana teh kedereskan ngano anglan kena serang utur datang hari akan maka ngajalankan hiji cara supados ieu kakuatan tiasa batal anu tumibana ka Rayi Bima ka Rayi Suyudana supados Rayi Bima tiasa lancar dina ngantoskeun hukumanana terus nangga moga-moga ieu dina pangrasana Gusti kalian moga-moga dina ngantoskeun kasimpulan berarti udah dinten ka 14 ieu ulah diserengan ku nafsu nangin kada diserengan ku ikhlas rido sumerah pasrah pikeun ngungkulan kajahatan kadoliman sareng kabiadaban sami para napa di kantun ini kepino dama muka ayat dina kalan saran bae Bima inggih adat sing hati-hati aku jaruk resu aku si bakal lumabah aku si bakal mateni si Suyudana dup jepun puntang jepun basi kepino dama kawan di kantun ini lagi pernah tanah sami-sami astradina ayo kadejang sing hati-hati yang kadejang siap ayo Bima hengkang akan acorak kadejang tepas Sri Nalendra Kresna Wang Dipati Arjuna ku melayang tiga kana biati pikeun yung si kakaraton Astina dikantung nih.
Kakang Semar, iya di Simabin. Ulah ka mana-mana ti dia bekang. Oh, sae-sae. Astradina, sumu-sumu. Los jeung dawala ini kakara pengastina. Dawuh ti mah dikantulingi wae, Pak, nyuhunkeun restuna abdi. Los jak kare sing abdi. Ya. Pastina ya. Jang, moga-moga we sing unggul euy. Samadan nyumput di mana geda mah burung kasung si atuh sakali jahat mah tetep beda. Jaya we kulang. Moga sing jaya akang. Hayu atuh. Mangga permios bae. Los dawala somo. Duku di bungkus ku salah.
saking ka rumi pinat ni kawinarni. Inggih. Ya si gradatan nirawara wau kosapa. Bangus perlampah. Karya Bima anu ditantayungan ku Sri Narendra Kresna ti Mega Wiyati. Oh, hawon tening Mega Malang. Salajengna bakal ngajorak ngebujeng ke keraton Astinarehna Suyudana kabur di kemah pasang rakan Tegal Kuseta. Ngaraos paur ku ayana ingkang rayi itu sasana lan ingkang ramah paman patiasa kuni pecah kawani ngadadak lengit ngadadak ewe timul kapau serta gila sama eyah-eyahkan di pihak musuh tentara di pihak Kurawa parantos coreng sanuta yakin anakan tun hiji dua simpatisan wadya balet tentara diu pada misir gila kuayana pangamuk nabi majiga banteng amuk sarang senang aku bakhabik nyasa aktur sasana di tengah tegal pertempuran. Loh. Nasibna jiga lamak benang nyasa ak. Deka kantun selirana sangkuni beleger berem. Di sebit kubima sarta dibebekkan cahem cahemna ngangkara waksa pisang tina. Paham kana sepi dumugi. Bima ngaluarkan amarah anu langkung. Syarita lu mampah keiring astati ngadawala ngacorak kakaraton astina kantung lampas setengahing margi gantos kang winursita kocapa wontening karaton astina tisapung kurenana panggihkan ingkang rama ramana kurawan nyata mahaprabu dastara destrata nucu dipun parku ingkang garwat Dewi Ganari tisakawit nyalahirkan Kurawa Dewi Ganari te ngeresakin ningal dunya pawayangan lajeng sosana ditutup margi maksad ngiring kana kayaan anu janten panutan utin ningali walau anu janten rencang tukang nuntun kaitu kadir Raden Sanjaya putra Maharya Widura medana mahaprabu Destrata ratu sepuh anu kalintangan resna
nyemutkan nasib pal putra Purawa medal nak Sri Maka Prabu. Oh, Sanjaya, Sanjaya, jeng tuntun hayang kanurada lega Sanjaya, menyusul mangga kawulan bari sakalian. Wahid Nyi Ratu Yap Kadir itu ganari tepi naga mawujuk dari tuntun kadia rusuh. Wah, warak tukang ikat peranan ini. Kami kanari dituyun kuraten Sanjaya. Yeah.
Keraton Rastina. Kasebat Keraton Gajah Hoya Ratu Sepuh. Maka Destrata sawang dipun parkuingkang garwa Dewi Ganari. Anu sami ditutup sosana timang sangalahirkeun Kurawa. Kalayan dipun parkuraden Sanjaya. Tukang arensangan, tukang nguyun Rama Uwa Prabu Destrata. Raden Sanjaya putra nama Kak Arya Widura. Cunuking waktu rayu papta namang sautama ngandika. Nyai. Nyi Ratu Ganari. Yapka dia cingrada sakit salik nama nasalira. Tapi noda makawan unyuk si umanga. Kaulan nyangakeun semua pangabaktos kuanyuk raka panjenengan. Ditarima Ganari anu geulis. Sanjaya. Sanjaya. Manakah dia sing rada deukeut. Payung eta supir minangka. Geus mah gama kaulan. Rama Uwa Prabu. Kula. Kunyuk sumangga putra dalem Sanjaya nyangakeun batos kunyuk panjenengan Rama Uwa miwah Uwa Ratu. Ditarima ku Uwa Kasep supir Uwa anu bela tumutur anu lucu. Syukur bangga kumayangan anak Uwa anu Kasep ditarima semah pangabakti hidup lucu. Kepina gamak kamu sajengna. Ayah naun kuara mawa ngalih tipang ningihkan ka ia tempat anu rada lega. Ayah niis we wayana awak rasa panas nukaya hingga na kaya ngerasakan tebak na angin mangsa ayina. Kepino dama kaulan sadabat tikitu tanari. Kepinoda maraka Prabu kawanu ayana purwanya uruk kalintang di ajeng-ajengna. Kalintang di ajeng-ajengna Rama Uwa Prabu. Iya sategesna saperkara wadeg negrakeun rasa syukur kana pangersana Gusti anu kagungan murah kalawan asih. Tepi kawangkin iya Uwa bisa hirukum renang sama jan bari panon tenenyo sama jan bari rarempo timangsa bureina Kurawa jeung Panawa geus aya gamaran-gamaran beneng ceweng ti jaman lemet. Kawan kula aya gambaran geus teu akur jeung dulur anu jadi dasar pokok ngeunaan Astina. Ngeunaan nagara warisan anu tanah. Lintang teu anu jadi anak pokok Kurawa anu jadi bibit kasakit lantaran di hempek-hempek kudur jana. Lantaran diasup kunu jadi kolotna sakuni adina Ganari. Teuingeun arak jeung anak pesah. Tepi ka jadina mangsana ayeuna Bratayuda aing nyeri aing perih ngadenge Kurawa geus hancur tumpur kari tilu jelema deui antarana anak aing panggedena Suyudana. Santos ketir Kurawa. Kadua dosa sana saratus karinya sadua umaha tepi kake jadina anak korban turunan ancur kuayana laku lampah anu luntak tina teket kon kamanusiaan dabongana atu ngagugukana pangasutna si sakuni tepi kake jadina. Kaniaya anu kaya papanana. Tepi nagama kaulan dina resan dia mah kedah tumampi bae Ganari. Tepi
pinoda maram raka Prabu Kawanu. Jan aya beja kumaha dursasana kapan cenah poe ieu maju na jeung Sangkuni. Cing, kabar-kabar kayaknya. Kepin udah mekal sana ya wartos duka kumaha kapin nasi benana wartos ayana. Jan jaya. Wawulan mengkula. Jeng longo kelalu cu. Kategak prusetra menta beja ngenaan dursasana anak kami. Sesak restan dina berada yuda geus ka 14 poe ayeuna. Ka 14 atuh daerah teh. Sadaya-daya kaula nu kuduk sumangga kaula teh bakal nyusi wartos ayeuna. Kantun pinara. Kade sing hati-hati di jalan ucu. Cing jadi conto omat tekan ucap jeung lampah lintang ti eta jimat kasampurnaan hirup. Anu kudu dimumule poko tekad tuluy ucap tuluy lampah. Cing jadi enteng dulur anjeun kurawat kepika tenyesa ancur kulantaran salah tincak mincak jalan anu mata mawa kana tasilakan karuksakan kitu balu karna gerintara kitu balu karna teu beunang disarek ti baheula ge da kumaha atuh lantaran inyukna aya di gigireun lantaran anu ngasutna aya di tukang ye numawi teh sadaya-daya kaula nu unyuk sumangga nanging parang sanjaya ingkang bakal mungkur bakal nyusi kayang tegak kusetra koyong aya katerangan ngeunaan dursasana masa ieu. Sapratana pun Prabu Suyudana tumeka ka karaton lumpat sakalumpat lampet. Gagauran kaya papadana netelkeun. Nyana kuarti rehna dursasana panya. Dubah. Itu Gusti Prabu Suyudana batur. Mana itu? Iya. Rama. Apa? Rama. Pangapunten ieu putra Suyudana. Ada. Ada. Kaya kawung wiswan marga kawung wiswan wanu pisang lagia kenerakin kepinara iya ikan pinara dupah. Rama miwajeng ibu. Oh. Syahaya. Saka ieu kebet karatak kurutu. Teu pinoda mah putra Suyudana. Oh, amuing Suyudana. Bagea teu pinoda mah katur seunukun. Bagea anak ibu anu kasepucu. Dauh. Yang ngakeun sima pangabekti ku anyuk panjenengan jeung ibu miwah jeung Rama. Ditarima Suyudana. Syukur bagja kumayangan. Kepinoda marai dalem sanjaya ngakeun katuran sasumpina kalayan batos ku anyuk raka Prabu. Sanjaya ditampi nuhun ku Akang Rayi. Aya naon ieu teh beuteu waskara ka kurutuk amate ngajurungkeun sanjaya hayang aya beja ngeunaan dursasana mangsa ayeuna naha unggul dina jurit atuh kumaha dubah. Cing bere beja parang siang teu ngeunah ieu kana ati kumaha kayaanana dulur hidup anak ibu dursasana. Rama atuh tiwas kuningakeun kaula nu pun adi dursasana kalayan paman Sangkuni raja Cigalama beunang nyasa nasibna waktos ayeuna. Aduh, sakali deui. Sakali deui. Kumaha sakali deui lucu?
Turusa sana sarang paman sang kuning jika lama benangnya sangku si Bima dina waktu ayana parantus daya di kiena pecah di tengah king tegal kuseta. Aduh, paman, ampun ting tepi kaki jadina. Jurusasana ampun ting tepi kaki nakah cek aing oge suyudana. Aduh ampun ting cek aing kekurang-kurang cek aing pasrahkeun ieu nagara. Dabungan anyeun kagung kasih sakuni anu jengkati. Suyudana ikus kipu maha anak taingan kari hiji na dui bena teuing sang kuni da anjeun atuh anu kaniaya Dewi Ganari ngarumpuyuk ciga kapukai bunan ciga kapas kakujanan wayana mireng rehna kang putra tursasana wis pedah. Ia wis penas di kersayangku mampara mapan baya kena rakin kantin sana anak ibu ketika itu nasib kita bukan ayah kaya papa dan Yeah.
tina wangkin ayeuna anak korban paturaya 100 ngan kari hiji deui tina akibat kayaan kahawakan. Atuh naon ceuk ibu geus keur kurang-kurang tibah geura pasrahkeun nagara tina teh pasrahkeun. Karena geus ieu kumaha jadina anak ibu ngan kari hiji-hijina kaniaya anu kayakinan mah. Ciudana, ciudana tah anak geus ieu kumaha. Ceuk aing ibareto ongeng-ongengan. Saluhur-luhurna nu hirup moal teu ancur ku kajujuran. Itu atuh da. Sagagah-gagahna anu murka moal teu rusak ku kaadilan. Ratu tarangga hukum pamarentah tarang nyiksa ngan laku lampah anu bakal jadi hakimna diri. Ya, ya. Malak hade, buah hade, malak goreng, buah goreng. Tagening panawan disangsara tiba heula nagarana dirampas awakna dikangkaya tepi ka ngalaman 12 taun. Dibuang ka 13 taun nyaur. Tepi ka ngalaman dituruk dibalik sigala-gala aya diterima naku ikhlas jeung rido ku sumerahku pasrah mah. Akibatna geuning cicing dina kamenangan sarta dina kajayaan. Sadaya kagak kawulan mun tina waktu ayeuna kumaha bae kitu tanang. Mata sarakeun hidup salamat dina waktu ayeuna peukeurih anu sawareh geus aya di kieuna. Sok kasadaran akibat kagak katon jeung kadoliman. Poka adi ibu si Sang Kuni ketika kekayaanana. Geningan diri pribadi nage ansur dina mangsa pebil ku Bima ku pinur damel ibu maka parantos kirjadina ganari ganari ku pinur damel ayeuna mah kieu leuwih alus pasrahkeun eta nagara astina dengge si udana ceutaing pasrahkeun pasrahkeun. Pinama cingrama moal tiasa kaulan piraku kawakrah hayat dina kabalangsakan panginten masrahkeun nagara astina mah di mana kaulan yang anci isna bet tetep wae kepada gongana mah ieu panawa teh tukang wedi asih ka sasama tukang welasan asihan deudeuhan kaopan jeung payaan. Kadiran teh dipake komo kadulur kanulian ogi dirawu di pangku. Piraku teu meunang pangampura tinu jadi dulur sipatna panawa ai sumrah mah ai ngaku mah kana dosa sarta anjeun tega menta dihampura. Tidak pernah teu atuh. Sabab panalus-alusna jalma anu ludeung atawa tega menta dihampura tina naon rupa kasalahanna eta satria hukumna. Wah tiasa mah kajenting kumaha jeung tibatan kawa kedah masrahkeun nagara astina. Oh kitu pinuhnya atuh aing nya tinggalnya amang sabodo bedegong cibaheula oge mangang tinggal anak aya kitu ngeblakah kabina-bina teuing sanjaya kepinaga mah kawan aing tuntun ka karaton ka kaputren aing teh sanggup hirup lila-lila lamun kieu nyatana ancur dulur aing anak aing buka doliman jeung ka Jakarta sadaya-daya mana kawan aya tuntun aing sareuseuk lamun kieu ibu kumaha bae pertana sedengkeun numutkeun erna jalma si Bima teh ieu teh bakal ngudak ku ayana kaula lumpat ti kemah. Gila risi paur nu kaya papadana ku ansaman si Bima jiga banteng ngamuk kepikar nasibna layona tur sasana jigar lamak beunang nyasaran dina waktu ayeuna mah nyuhunkeun ayat dina kawuningan dari jeng ibu putra kekerah ayat dina kakiatan we mayunan si Bima kalayan mugat singa dadak ayat kawani
wayana gayana kawani putra kasih bimaru maos kaulate uduh kulit uduh daging uduh tulang cing bu kaulate pasihkan kekuatan waktu setahirna gagah kering anak ibu anungan kari kijih-kijina tupinur damel ayang nama kiebaenya memang ibu keboga ilmu didikan ti tuang eyang beres kekuatan ibu ilmu anugesti kanung ilmu batu karang teteraku pakarang naon bayoge ari cara ngagunakeun anak telintang tenyebrotkeun panon bakal biji cahaya sing serwanu kasebrot ku panon ibu dinya bakal ngadadak teas jeung liat beres tageuningan tajadi kukituna gera prak gera abas kuramas ngan yeuteu aya syaratna naon syaratna bu syaratna teh di mana ibu muka ye tutupan non hidup kudu geus aya ngajaga ikarepeun ibu cing lempeng cicingna leres di dinya kekuatan ilmu bakal ngancingan syarat leuwih berat ka wayahna hidup kudu tega kudu salangutur ulah make pakaian sacewir anu nyangsang dina awak kitu waduh tetega bukeda salang utur payunan ibu wayah nak sangkan hidup ayah nak keselamatan kuatku angsaman si Bima padahal kan hayang atuh wayah nawe ya atuh pangapunten bae sanes pelanggar mahta masrang sebatan ruksa pun si Bima mabade tega bae kaula ya geralos gera abdas kura masrang kidayena sakitunya kade ulah kakewa lamun ayat awak atawa wujud anu katutupan eta kekuatan waktu nimbak kana eta awak anu katutupan ka waktu merapel tina ke pinolda mengunyuh sumanga bade abdas ku amas kela bilih kamu jeng sumping si Bima aku ibu dia tunggu aku syudana ajeng abdas ku amas samulih nanti cai masa pakar dede heska keningkan ibu pinasti kersah yang tumang parang silinayana kresna parantos ayat disalwaran karaton ningal kamu siudana mulih ticai silinayana kresna kalintang bingah mutayak muncul sajaban ning langit manwas pada nerakam Yai tengah kua ulang kula raka bergara antos kerap itu siudana mulih ticai rupina perantos ayat tugas di bibi ganari akan ngetrakin yen dinama saya bakal ditibanan kekuatan akan bakal ngejalankin cara mah manar iya kekuatan di bibi ganari matiasa tumi bakal kakai siudana antos kerap bunyuk sumanga kawan Yai ya ye pabu syah antos wah tobat keung keuning raka sinuhun raka batara yai mulih ti mana saya kaula teu warsu ti jaman hatur pangapunten ulah kaget akang dumungkar sadaya-daya kaulan kek saperkali sekolah ayah katuduhan dina mangsa kalangkung kantos kang rayi sumping kadua rawati
sumping akan raya tes diserangan kukar raya Arjuna. Terus ngan akan nguju monok atau nah raya te ayat dinasirahin akan ay Arjuna ayat disa tunjangan akan barang akannya lilir tina pamonokan breh katingal te Arjuna anu mawi harita akan teh langkung tipayun mariksa ke Arjuna ayah naun masudakan ke Dwarawati barang aret kang rayi ku angin ayah desa tukang akan tupinur dama anu mawi akan ngakos harita langkung tipayun marios ke Arjuna anu kasimpuan anak rayi nga kagungan masak menurut bantuan ti akan Arjuna genya kitu mikar supaya akan mihak ke panawa supaya akan menang tayungan panawa terus akan ketiasa kumaha kaitu dulur kadir dulur mau tiasa berat sabulah kaitunya akarinya akar itu dedek kadir dedek aduh tupinur damah kawan dugi ke akan watos harita nang toskin keadilan akan boga tentara 10,000 di Dwarawati terus nah akan raih sulana badai memilih tentara 10,000 sumbangan di Dwarawati di jengla mani atau nabi badai memilih akan pribadi di nak mangsa berapa juga iya atau nah saya tadi keresaknya milih tentara 10,000 dan naon manfaat nak upah memilih akan jalma sorangan naon keuntungan anak jeng naon bakal menang nak di nak mangsa berapa juga kamu memilih akan pribadi iji atau dah kepinur damel kaulana parantos kasumsi keadilan akan harita dan tenang yakin akan ketemu berat sebelah ente masih kena ayat tuduhkan kang rayin akan berat sebelah antara kurawa serentawa eka ngosai ramah ente dabungan kaulah salah milih wangkat wangkin harita kumaha harita angin Arjuna anu milih salira sahiji kaulah tentara 10,000 kaya setegasna akan bab batin mah dirde bab hakikat mah akan teh nya tetega ninggal kurawa anu sakitu paburantakna lalah salah akan terrencepan mios di pasang rahan bahkan ngerakin kakan kanya ah kakang rayi kadedeh kakang rayi terus ayo serya teh mulih ti jaman uang syur abbas kuramas nama masak bakal ditibanan kakiatan batu karang tukang jeng ibu bakal nyebrot ke sosana nanging kekenyeng ayah salamar nutupan kana awak istilahna keras selangutu selangutu kepino itu kepino aduh dedeh lagi kadang akan dina rasani akan bakal negerakin kasih kanya ngejahit nasimkan lagi iya kemrakan itu nama presanten karena kanya akhirnya akan itu pilaku itu presanten upami lagi tega maka serang utur payunan tuang ibu saperkawis kita melanggar mata mak pindah kubare tega putra parantos dewasa serang utur payunan ibu kedua sarasna hiji-hiji nak jalan kerusakan lagi serangkan bima parantos pitanang bakal cuma kakak karaton asin awak terus enak dimana kere hayuna dipertahankan ku akan dipertahankan upami rai serang mutur payungan kang ibu ditibanan ia kekuatan tetera ia teh nyumutkan katangan kiragama rupian bakal jantar hiji-hijina karusakan rai waktu saina aduh bakal jantar jalan kapesan rai waktu saina sakit ditampi nuhung teritampi ada manjangat kebohot pangyon timang terani nanging kumaha daya teh saurukan jeng ibu ulah ayah lawan anu nyangsang dina awak istilahna kedah serang utur oh gitu kepinu kumaha upami orat matu tutupan deh nade kuasa payunan ibu jika gitu nabare tega ya teh hijina jalan kerusakan kang orai kang tosmoa tegeraskan sok teh lawan anu bahana tina kapas amin upami tina dam daunan maka gawa gelar
kararas biasa rupanya. Nah terangkung utami semet kuda ke anak semet luhuran tuur waktu sena rayi tekera ditutupi ku daun sawut waktu sena. Kinten-kinten namua ngawaga kena ye kakuatan akan mutakatan warna. Duh, tupino damala tunyuk sumanga kaula tebare ngalah daun sawwe bari didehes ka Kanjeng Ibu. Baka ditutupan semet puja ke anak semet luhuran tuur. Tepin, muga-muga, tampi kari dari akang. Maka rayi bakal unggul dina berata yuda pamungkas iya. Wah. Atuh atuh siungun, atuh na salira tetetika mari sereng timangku. Ayo na dulur kaulah parantos siurnu, ancur baraya kaulah parantos bear. Jadi, malum ngaki itu etama dabongan rayi. Dina lepat nak milih, tapi atuh na hak nganguk nampi tentara 10,000. Seurna teh nanti teh. Sadaya-daya kaula nu nah, sakit akan bakal nepangan rayi Bima waktu sena. Upami rayi tiasa nutupan orang ku eta daun. Ulah gila ningali pan Bima. Payuna. Sadaya-daya unyuk sumagah terus sewun nuhun Raka Prabu. Arai atuh sewun nuhun kana kawningan gali. Oh, nampi. Ibu pangapunten Kanjeng. Kayak balon lama. Kayak tengah. Gua ulan kula. Rengsek aja. Rengsek. Iya hiji hiji na jalan. Moga-moga hiji hiji na jalan. Kanggo kaunulan panawa. Ayah. Urang intip lebet ka kakaraton asina. Ayah. Prabu Siudana lajeng dideuhis ka nyuk Kang Ibu. Sakumaha pituduh Kresna saharita di sinyang ku daun sawit. Parantos aya di payuneun Kang Ibu. Markaya umis warna. Markaya umis warna warna pisang wakian. Ingkang kenyiran. Prabu damai. Ibu atur pangapunten kageningan parantos rengset di jaman parantos atur dinaman saya naku ibu kebakal dibukakannya tutupan non kadenya kudu sikap nangtung kalayan kosongken ati muga-muga baik ati cincengeng kena pengerasan Gusti ibu bakal ngakunakan ilmu. Di mana tutas ya ilmu dibasar nabatin ya tutup panon bakal dibuka. Siapa ngakit hidup tiluhur tungtung ramut dianap dampas suku bakal kapanjingan ku kekuatan ilmu batu karang anu istilah nauran nanap beracakang tu mama. Tupino damel unyuk sumanga. Sarita Dewi Ganari manakung nunukun mujabrata. Satu tas na ilmu di aus kina gali. Bakal nimbangkan kekuatan kaputa. Sakarita tutup sosadita. Langsung ditojokkan karena wujud dan kaputa. Barep di bawah. Netelkan siudana parantos di sinyang ku daun sawit. Kina sosan nyebrot sakaya gilang kumilang. Nanging sa parantos na sahaya isal ngawiskin kekuatan parantos maning. Hingga ya cahaya tumibana teh semet kuda karukur semet tuur kahana. Netelakin yen siudana teh lemah tina luhuran tuur serkana pun budal. Dewi Ganari anu kalintang. Ngagebeg ngakuan diana yuka dan tenang. Cina nak rumah merahmatu dia malas. Cina nak rumah merahmatu dia malas. Lagi yakinkan rumah malas. Cahaya nyeblok tina soca. Sehari tangga kebegayanan. Oh.
ampun keing Suyudana, ya teh kumaha, kapan cek ibu tadi kumaha, kemenang ayat anu nutupan kana wujud. Ketika yana jika jadi naka kuatan tangan ukur semet bujal kalukur semet turu kakana. Nah betul tahap gitu karena kesap kolot sidih kolot menegrakan kanya akan degakan jadi anak. Yadaya-daya bu, ia tertugas kira kapatara kresna senah jika naun serang utur payun ibu serang ite bakar janteng jalan. Kaapesan kaula upami wantun sarang utur payunan ibu. Apa ketika kitu na cek saka saur kresna nembai kaula wangsu tijaman. Toba keing kepika kituna, nah betkan nyaya ting benang katipu benang kabobodo eta teh kresna teh nyilakakeun, nyilakakeun sategesna. Toba nih. Kumaha bu? Eta teh nyilakakeun sanggar Suyudana rusak, sanggar Suyudana apes ka tangtuanana. Coba teuing ibuku mah parantos kieu jadina. Ketika kieu jadina Raka Prabu kanya tinung teu diterima karo jadi anak Suyudana. Suyudana kareut cing iatna jeung abdi-abdi. Atos kitu teh kumaha dina mah. Sok abong kana istilahna bungan laku lampah anu luntap tina katangtuan katangtuanana anu bakal jadi kakimna diri telintang ti amal perbuatan melak kadek buah kadek melak goreng buah goreng. Kumaha geus kieu jadina kana indung tepi ka dihewak jika kenyataanna eta iman teh betul leo kitu. Ya wae coba teuing kumaha parantos kieu jadina atuh ngadung hartos kaula teh lemah teh dina semetur kaluhur semetur gagahna. Memang kitu katantuanana cing ati-ati ngagaga awak eta anu katutupan ku daun saur tadi. Ai saur Kresna teh senahku teu meunang sote lawon anu bahan tina kapas tuluy dipidaman ai daun dang daunan masna kengeng kitu saurna. Cek saka Kresna dipercaya teuing eta teh nyilakakeun. Coba coba Banawati adi akang mungkin nyatana akang gila ku ancaman si Bima eueuh aneukeun. Samet pujakar hur kuat samet tur kana kuat ayeuna betina orat kalemahan kaula atuh sarua we jeung eueuh mangpaatna mungkin jadina. Nyai Banawati leuwih alus pasrahkeun we nagara Astina teh Nyai akang ieu pangapunten mentari dona. Aku Suyudana tanpa pamit datang ingkang ibu ti Keraton Kacahwayan langsung ke Keraton Kaputren Astina nepangan garwan Dewi Banawati. Kesapawan kuning Kaputren Astina dan Dewi Banawati kalintang kaget renegang Raka Prabu Suyudana panutan rawuh di tegak kuset lebar darah soal pernah kamu lupinung gawe nyai akan kurangan nyai aturan sesungguhnya aturan kawan nyangka kesempatan waktus boleh berkembang dari aku akan panowati. Tobat teh kumaha alusna wartos narayu sasana nya paman sang kuning nya babak dugi ka kituna kumaha kamana ieu mas
Nyanyakeun semangka turang sasumpingna kalayan nyanyakeun baktos ponyuk panjenengan Raka Prabu kaula nu ditarima geulis. Atuhna sagatikeun weh di mana diantos ditadi aya wartos Raka paman sangkuni kalayan Kang Rai jurusasana gugur name Krumu ayeuna diantos-antos di mangsa pecah sawet tadi. Teukeudah panjang lebar nyai. Tapi nada malaku maca. Alah. Ayo nama kiwe akan tenyuhunkan ridho nak. Waya nasi bima bakal datang udang akan. Akan tetewani kudu nyingarepan si bima ujeng hingga kudu gelut ku pelotot nage akan tegis ngadeg tuur. Akan tenang ringkak atuh. Peras. Gaya di jalan. Akang aya deuk sadar deuk tega menta dihampura ka panawa ku ayana akang nganyeri ti jaman leutik nganiaya ti jaman budak ngenes ti jaman keur buri. Ku kituna akang menta idin ti Nyai sangkan akang aya dina pangampura panawa bari jeung salamet urang pasrahkeun bae ieu teh nagara astina teu lucu sabab ieu teh eukeurna na atawa Panawa nubugana warisan nagara Astina itu sangkan urang salamet wae. Aye geus dipasrahkeun mah nya urang teh di mana bae dipernahkeunana ku Panawa. Kumaha? Dek masrahkeun naon? Masrahkeun nagara Astina. Tapi kita kitu nanya teu kapan lamun keur linglung tesok namakan tapi dangu kaula teh supaya masrahkeun nagara Astina ka Panawa pikeun kaslametan salira teu bina moal tiasa moal tiasa moal tiasa I ulah kitu geulis moal moal tiasa nyamos nyamos moskel moskel aduh nah nyai tepi ka kitu piraku poho deui kapan nanging pangapunten tiba lagi kaula teh teu sanggup dipijara ku anyen teh teu bogoh teu kayar jan ku pamasanakan di rawabung ku aduh tepi ka kaula karita mangkukeun teu nanaon Raka Prabu Suyodana mikarep ka kaula nikah hayang ka kaula teh hukum ka kaula kanas kaula teh hayang mas kawinan ku nagara Astina kapan saharita sanggup saharita saharita teh masrahkeun sarta dokumentasi dipasrahkeun ka kaula saharita ngadamel perjanjian ayeuna bakal dipasrahkeun ka Panawa nah ieu teh anyeun memang ieu teh hakikat anu Panawa tapi anu manuh kaula atuh rezeki batur barang batur hak batur warisan batur kana dipake dibikeun ka batur mas kawin mung ijin mas kawin aya sugan teh anyeun ka kahormatan nyaho aya mah tetep nu kaula pongana ka kitu nganggu ka sisa kuning eta kitu dulur lampur baraya beak pamili leungit aya geus dulur ancur baraya beak tentara korban tanggung jawab eueuh na kitu jadi pamimpin teh kitu aduh rajin teh gere kawani dina mangsana loba pamili rajin teh amarah ngagugudak dina mangsana baraya loba bohong rotan. Ah, aja nak dulur lapun barang-barangnya berak. Oh, pisang tanggung jawab mah. Amun kita mah hanya tempat mimpin Uniko Peah, bujang hingga ngabunian tak-tak celik geges ke kapiungan. Ini, nah, kebojong. Alah, marah kehujanan. Kopeah sok dicabut.
disuputkan karena kelek nasion basil tak anjen banyak itu berarti itu di mana tentara rusak rakyat awut-awutan nagara perengsang pisang anjen masuk selumunan nyumput cien kusi Bima mana tanggung jawab nak puas puas jawangan anjen tiba hal lagi kurang-kurang diingetan kurang-kurang diingetan tambah kaki jadi nanti bahkan kaki kalau kita kaki aduh wah masa bodoh moak moak maka jengkur masyarakat negara asinah segar upah itu iya ujung hingga dengan-dengan atau nulian pamajikan uli kesul belakna bang anak, bang anak bang anaknya aduh kekurang-kurang panita menyalingan wiku anu mukruk ulama anu mereka terangan dajir manotoreken ayahayang selamat tapi nuli tinsak jalan salah kekurang-kurang anu nyodorken tinsakkeun jalan selamat tabong anak anyar betna torekeun ka bawaku nafsu anu digusurna ku setan tarang geus akibatna kieu kumaha geus kieu jadi nya da ngabarung wae atuh lah memang akan rumasa nyai teh rumasa kumaha sajabana ti kulawaan dulur anyar anak kaula geus kitu mandak kamara korban bapa anyar bapa kaula geus kitu mitoh anyar kepika milu hancur digebruskeun ku anyar disilakakeun ku anyar ngabela anyar aya-aya anu dibela weh tanggung jawab anak kitu jadi pamimpin teh kitu lakinya gitu. Tak pikir. Geulis. Hayu pamajikan teh salaki, salaki teh pamajikan ulah kikit. Kalangkungan teuing eta kikit tuan sasauran teh pamali nya. Ang sabar ada pengananyeun, pengananyeun, pengananyeun. Tapi silaka teh geuning atuh. Partoskeun ka Gusti Bima keur ngawangkong di Kaputren kitu. Ngobrol. Keur dogdag sareng Bangowati. Bangonya. Eta mah akan lah. Apa kitu silain teh tu. Dan agan agan ageng. Dabala eta nguju dogdag sareng Garwana di Kaputren. Yayi. Yayi Bima. Yayi. Mangat tangkos kan, jorah kakan nonton lagi. Akan bakal nonton. Kakan Bima, kau lah nonton di Mega malam. Mangat gerak jorah kakan nonton bakos ini. Siapa ratus nak Bima? Miren tugas. Acengah jorah kakan nonton kakak putih. Suyudana ajak kaget. Datang nyai tobat deui lagi lagi di mana ngakeun haturan ti abset ngakeun haturan teu terima sareng saka kaula pribadi jang ulah di dieu wae kitu dina hanapeun janela beusi luncat ka dieu yeuh tah kitu we eta mah akeun akan dilawan karaton Ulah Kidul beusi lumpat na kaenya masing lol habak we tong asa-asa dicurang we kunaon ninggalna nya euy naon ninggalna ninggalna ya kupot we cepot kana jala we jala monyong kupot we cepot kana Suyudana ajak kaget cenah kaya bocah cilik tentara rusak dulur geus hancur baraya geus korban lulumpatan ciga pembenyit coba singkir orang pada aku pikir mati cek jepun tuntang jepun batin rai rai antosang ayo maju ampun rai ulah warak kamu jengku nafsu cing nyai Banowati cing nyawe kakak urang pasrah ke nyai wah bisa mangsa bodoh puas udah bongan anjen bongan anjen tobat teuing ayo maju keluar aduh ampun rai akan mereka sempetkan pikeun sasang bisa waktu balik tung cunuk aing dihina-hina ti jaman budak aing ngalaman dituruk dibalik segala-gala aing ngalaman ditempatkeun di harga pura di tempat leungit aing ngalaman
dibuang 12 tahun di alas kami akan. Alah. Katilu belas tahun nyamuk. Dina masaina lintar di kajahatan anjir. Waktu balik itu, kasuli rasanya hati namun can ngegoro. Beheng anjir. Waktu. Beheng anjir. Lah kula madong yang pernah tinggang cukang iung nakanya. Ya, alhamdulillah. Dah, nyambut jantung hati dengan bedole bujana. Duh, bedole bujana. Mata kejelah. Kumaha tah geus kitu kumaha sabagar teh mongkeun tanggung jawab raja teh dia tanggung jawab raja teh dia teh mongkeun lain sametem kitu. Akang cedek menta di hampura rai bisa duk di pasar heh mah minas ti kersah yang tumampara suyutana sanep rewas nutaya kingana asat sapak jajantung kudi sentak kubi manu jika kitu ngaret kapai katuhu janela kaputian molongpung anu brasna kapatamanan suyudana loncat sakarubat lampet dituturkan kuingkang garwat Dewi Banwati dipun break dening Bima coba kaya bocah cilik si Suyudana dalala abdi kuat luh tomas seampir irung katin sakul biar lu sila sebelang puncak bener deh kakak-kakaknya oh asar bener bang iyo ini nahanapun kemang eros ada eros aku Suyudana tapi saya lompat nasreng garwat Dewi Banwati Prabu Suyudana kapalih tikidul Banawati kapalih tikaler mangking Banawati baka kasasar kapertapaan Curug Sewu baka patepang serang Prabu Baladewa anu nuju ngolah tapa melaksi kiasem dina gampal perangan Iyata ya sanes tugas kresna wawara rugai dina tapa lamun si kiasem dasan jadi dina gampal perangan daripada hal yang temung sakadar ngelejokkan wuku sangkan Baladewa ulah campur dina Bratayuda anu dipingis ingis ngagunakan senjata nengala anu ngabahayakan serta ada kresna anu jantan komano sumar kemanikan prapta kasiasia Yayi Bima. Iya. Itu kaki dulu, Mbak. Kaki dulu. Hayo, udah. Kaki dulu. Dinahanapun kakak baing wih dan kita dina gede kebon hui om nyata butuh aduh terus kurang ajar kita tasi tahun kepupuk do dan nagara astina kepika soreng sangkir dan pematuh warisan gunungan kuring ketika di kakawak sugantennya dek ngamu mulai boh tobat keing ha weh ayo milu terus langsung lupa walau banyak kaki dol gudak sabar warna te musyar daya negara astina ngalangkungan wates kota beras kapak kampungan tumibat kapal desan ngancik di pakemitan diobrol dening Bima Prabu Suyudana langsung lompat ke alas Banawasa nyumput dina sanar canir kai anu nangkawi nanging Bima waspada rena Suyudana nuju nyumput nyempot dina canir kai lajeng tangka kai
Dintinnya kubi mah hingga runtuh sepisan. Suyudana loncat diserangan ku karewas. Bukan muncul siah Jang Bang Marupan ada katanya umurin ku aing. Yang kumah gitu? Nyempol be air rasa nama bunyi. Nggak Inangana pun akakai. Halo Nungararingku sama cangkeng karena bujur itu kabunian. Hei, ini ajirannya. Ya, didedek tangka kaya tepi kaluncak. Ah, percaya. Aduh. Tangan, etak. Halih. Ayo. Ya. Lah. Sampai ditinggalkan 12 tahun, ke 17 tahun nyamur. Nah, gitu kemakan. Leweng tepi ka bulis tir kieu. Bulis tir? Nah aya. Tuh. Jadi para pamimpin akang masanaeun bari tunggara ayeuna teh di Wirata. Tuh. Mun sakitu enahna. Sabagian ageung mangarengsekeun pangwangunan di tingkat ka hiji ka tingkat kadua. Ngalaksanakeun tugas rak gantang teh. Rak gantang kan? Naon teh geuningan? Naonana? Nya ngatos teh? Artinya? Tuh. Artinya rak gantang. Tuh. Gerakan gandrung tangkal. Ada beda. Jadi ulah ayat gunung-gunung nubulistir serta ulah ayat tanah anu kosong kudu dimanfaatkeun. Sabab menjadi pokok teh dina mangsa halodo. Halodo karek sabulan cai geus kurang netelakeun sumber cai teh akar. Gitu. Kai anu tangtu. Jadi ku ayana eueuh pertahanan di leuweung teh tepi ka cai ngabulung-bulung langsung ka walungan. Tenyang sang pengen kan? Atuh temahna pupuk-pupuk anu ti gunung teh mangpaatna euy tenyang sang. Tang kawas. Jadi ku kituna sawadina. Muga-muga wae ieu teh leuweung jeung kaayaan asina teh cinggera ka cepeng kudulungan. Laratnya jadi wirata masina sanga keluarga berencana eta geus rengse. Kitu kan? Nya. Luhun ah. Anu maksud jeung kasimpulan keluarga berencana teh pikeun ngahontak kasajahteraan keluarga. Kitu. Jadi ti putra ka putra teh kudu aya antara. Supaya eta anak urang anu pangageungna teh bisa ngarasakeun kana kanyaah inung jeung bapana. Ibuna sehat pangeunan. Atuh ibuna nya kitu sehat. Jadi dina mangsana aya antara ti putra ka putra teh bisa pulih deui kasehatanna teh. Pantos upami kitu mah teratur. Jadi upami henteu keluarga berencana laras ti putra ka putra jaya pisan kasempetan anu temahna bapa teh jiga bal beliter. Udah kumaha bal beliter teh kan? Ditu di tajong tidak di tajong usaha dugdeg istilahna mah sirah dijeun suku-suku dijeun sirah. Nanti tutu-tutu dorongnya. Iya. Hay hasilna teu mah hay anak bangkareakan. Alah kumaha atuh jadina? Tangtu bakal rusakna. Ah ieu teh lintang ti keluarga berencana nu bakal bisa ngahindarkeun. Eta nya tah. Bari jeung katilu ayana keluarga berencana ieu teh pikeun nyacapkeun kasih ka nyaah ka deudeuh ibu rama ka putrana. Aya kitu mah cacap salasa hiji pan aya antara ti putra ka putra pan cukup anak teh bisa ngarasakeun ka nyaah bapa jeung indung. Aya katangkosan tadi. Eh kitu geus ka sebulan teh geus jauh euy. Jang. Jang. Bae sumur 4 sabut teh kitu. Sabut teh ka nya ibu tuh mah. Sabut teh butuh mah. Akhirnya teh sabur. Jadi Bima. Inggih. Kawetan, kawetan. Salamina di komando Kusri Narendra Kresna. Anu temakna Suyudana. Saparantosna metu alas manjing alas beras ka basisir ka sisi lautan didinya kepegat jalan. Waduh. Wah. Kudu ka mana aing lompat sedengkeun ka pegat ku lautan eueuh pisan pikeun panyumputan. Tapi aing teh inget boga kakuatan ilmu ti Kangjeng Rama bisa hirup di darat jeung di cai. Cing eta? Cing hayang nyaho sugan bae aya mangpaatna. Ieu ilmu bakal digunakeun muga ieu lautan cing bisa aya jalan pikeun kaula nyumput di jero laut. Acem Suyudana meureumkeun suasana. Cinana kumamat matu dia malaras. Cinana kumamat matu dia malaras. Kuat yakin kan
sapana daing tina kanan. Duh. Saparantos nangat sapkan ilmu. Saharita lautan melompong. Suyudana kalintang pingahna lajeng anjruk dateng lautan. Iya, iya jalan kebahagiaan tema. Salamat kaula Bima, susul aing hayang nyaw bisa kajur laut atau hantu. Pinterna Kresna barang mingal. Suyudana manying dateng lautan. Ngandika. Yayi Bima ma. Yayi Wrapadara. Inge. Kantos lagi. Dabara. Abdi kulam. Astra gina. Sun, sun, sun. Sun, kumaha. Abdi kulam. Iyo dina batu karang. Hei, antos lagi. Kemana si Suyudana? Suyudana lompat ke jero laut. Katingal ku akan ngedak-ngedak lautan belah. Merompong jadi jalan ke desa Sapuan. Antos! Akan bakal ngajarankan penipu muslihat ke Suyudana. Akan bakal menyiptakan padepokan di jero laut. Serta akan bakal menyiptakan diri jadi panita. Pikir ngapa bodoh Suyudana lintang tiwadul paradna. Kertukang bohong. Iya, iya. Alas! Wadah lantos inalena Kresna punyuling apa-apa. Sama nyingna kalautan Saharita. Ngakuna kenelmu Triwikramaan wadah natiasa ngarobah salira. Tina ageng kana alit, tina alit kana ageng. Tina sae kana awun kayak, tina awun kana sae. Ulangit diri saya tina icar warna sanyatani. Jangelek jantan panita di dasar lautan. Saharita di dasar lautan nyiptakan padepokan. Allah. Muncul-muncul Prabu Suyudana kalintang kagetna. Nah rasa kaget ternyata ayah padepokan di jero cai. Nanging muga-muga ia tercing jadi jalan anu tangtu. Sugan hiji sangyang anu ngancikna. Pangapunten anu ngalingihan ia padepokan. Syaha kaula masa dedeges mangalingih nanga. Kresna parantos ngawujud panika. Mangalingih kamu pangapunten bapa panika. Mengalami
Pangapunten Bapak Panita nunggalingihkan padepokan. Wow, ditampi. Ulah jantan kaget kayan pangapunten kakumawantunan. Wow, ente. Paralun malum kasukun hapunten anuka teda peres. Salirate Suyudana kakasih tenya. Rumah. Gening tingali kakaula. Ih, muak kahalangan. Kuangan keur kaula. Nyata waspada. Ih, kaula mah lain waspada tapi dinyahokeun. Tisaha salira nyaho kakaula. Kaula nyaho ka anjeun teh kulantaran patepung jeung anjeun. Jadi ti anjeun kaula nyaho ka anjeun teh. Pesanten ka anak kawas paosan salira. Cobi dina waktu saeuna kaula teh sejak tumarosakan tenang. Naon panah kaula nulumpatan di jero lautan dugi ka yeun dungkap ka dieu. Cing, nawiskeun salira waspada. Upami kasungsi kaula bangka ngakukuru sarta bangka nyuhunkeun pertulungan tina katungaraan kaula waktos ayeuna. Anjeun teh nuju di udag-udag ku musuh. Bimanya musuh teh. Waduh. Tepi nordama. Waktu balitung aina teh Bratayuda upami telepat. Ngan atuna. Kaula teh mang hanya kakeun ka salira hiji raja nagara pimpinan masyarakat. Terus dina waktos kapungkur kawani salira istuning jujulangit amara salira nguntap-nguntap sokomo kaentepan kudunya boga rasa nu anyeun jang anyeun keur anyeun kalimpese kudunya istilahna katumpakan kudunya jeung tahta tepi ka syahat nungawagel kana maksad anjir dinyatinakan tuniba. Geras kitu. Geras. Hanya kana nahayu tinakan rupa kitu. Ayina teu aya tanggung jawabna. Badinya. Dugi kakawan tun anjir teu disanarkeun ka dulu. Kalo jayaan anjir teu disanarkeun ka baraya. Gening geus dulur lapur baraya beak pamili leungit mah teu aya tanggung jawab. Cing atuh lawan Bima teh sayagikeun tanaga jeung pikiran. Pamimpin kudu tanggung jawab ulah Yuni opeah kitu. Aye sakabeh geus rusak dulur geus hancur anak geus korban tepi ka kucar kaciri kitu. Neangan pikeun panyelindunganan sangkan diri selamat. Wajar pamimpin kitu. Ada jumput cing gali
Rumaos pekaulah teti margi kentaya kawani. Daya kawani tepino. Apal sababna keacan lantaran hati anjeun teti bali. Oh, eta. Cangna teh kana jalan jahat. Ngemplong matenya. Ikhlas jeung rido teh kana jalan kancuran. Tepi kanu ditincak jalan salah ngan tina soal tanggung jawab teu aya. Hartina anjeun nincak kajahatan teh teu ikhlas dina marga balitungan. Jadi ati nu tibali. Ati kaula nu tibali kepinu. Cing atuh sangkan kaula aya kawani teh kumaha dami pisan kujeng hingga kudu ngalawan gelut ku protot jeung semorna ge kaula teh asal luncat pangajian. Sae sanggup kaula malikeun ati anjeun. Tuk bicara heula. Wajib kaula teh negrakeun katerangan ka anjeun kawajiban kaula hiji panita. Nyangan kana keureup poékeun. Bisi anjeun teu tingali. Bima geus moal meunang diampunan sabab kasabaranana geus beak oge nangtukeun balitung dina Bratayuda. Terus taulah pameng ayeuna mah. Lamun mincak jahat-jahat tuluy ulah dibelang-belang. Pameng geura rasakeun hasilna kajahatan teh kumaha naheungeunna henteu. Cekolot teh geura aji anu lima. Tah. Upi hiji-hijina, hiji kudu ngaji teh Sri Lungguh Dunya Lara jeung Pati. Geuning. Aya. Kaula ge nguping teh sepuh teh kitu. Apal hartina? Teu acan. Sri Lungguh Dunya Lara Pati. Ai Sri teh sarua. Cekolot baheula mah pare Sri teh. Dalamun jelema hayang loba pare cing getol macul. Nyawa cing lega. Pertanian teh dinya bakal loba pare. Angeuskeun dina ilmu pertanianna sangkan kapetik hasilna kala buahna ulah deuk ka hewang. Kabah pusaka bakaba omat ulah deuk ngagarap perusahaan anu lain pak. Cing tepuan we dinya. Tu pinordama. Kadua lamun deuk ngaji lungguh omat ulah deuk ka hewang jeung kudu ketegan seng ulah kabaku sakabakaba ai lungguh teh kukuh pengkuh cicingna teh di panita di resi di wiku di ulama di kiai jeung di ahli-ahli ilmu kade sing kuat iman cing pageuh mimiti balik tepi ka mangsana pamisah hirup anu tangtunya eta maot eta lungguh. Ulah dibelang-belang sakapeung lungguh sakapeung jahat sakapeung dolim tuluy lungguh deui tuluy iman deui eta teh ngarorocet buku hukumna paribasa Gusti malautan kampura sedengkeun kasalahan dijieun-jieun jadi nu nyirakakeun kana wujud anjeun telintang tilaku jeung lampah wawanun kalamun dunya Sri Lungguh Dunya lamun hayang dunya cing angeus dina kadunya anak-anak sungsi ilmu perekonomian kuawan moal burung usaha duit saban poe oge ay jujur jeung pengkuh mah peres sungsi ilmu jual meuli anu tangtu Sri Lungguh Dunya Lara lamun hayang lara tincak jalan maklima kuningnya mah lima kacan lima fakta kecapna tina maungkul hiji main dua maling tilu madon opat madorot lima maehan tah eta jalan lara tupi norda magkawlanu kalima nya eta pati geura sungsi ilmu ning kadugalan teu teraku bedog teu teraku pakaran boga karep hayang teu teraku pakaran teh nyaeta hayang loba nu ngarogahala kitu hukumna mah
ngicip atau tentu bakal ayah ngicip-ngicip nak netelakin paeh nanti bakal ku jalan pakaran teh ya istilah kumaha pamuhitan utang sakit tu beti kaulanya ayah na anjin kerja hak tiba hela dielingan ku anjin dipanang angin dipanang mangpaat nak kaya na gesruk sakit anjin dek sadar sadar lemu dek jahat jahat robah nak tekan ucap yang lampah teh ulah tepika dirobah kubatur sabi-sabi sama cing bisa supir pribadi mawa kena jalan kah selamatkan ti lahir tepika batin tentunya tepika akhirat kaya na anjin dek tobat kes tutup lawang hampura bima memang Gusti lautan hampura mau burung amalung kanyin tapi cukang lantaran anu diperhina jenu dikaniaya kuanyin ges pusingin ges nutup lawang hampura nak kapaksa waktu balik tungan ayu nista maja utama atau nista maja utama aduh tampun ting cing atuh kaulah teh tulungan balikin me ati kaulah teh sangkan wani di ngarepan si Bima gitu kepino cing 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 punten wenya kaulah bakal nyabakan na wujud anjin bakal dibalikin tak ati teh ku kaulah ini dokter pinter nak kresna anjin datkan kuha kerba suyudana syaharita ati na dibalikin syaharita nafsu nasuyudana ngajaul temur nafsu ngaguduk-guduk amarah ngagudak-gudak kawane istuning mapakar gunung kutayakina aduh kata arantos cing rasakin aja iu bapak panita antosan we dimana kawagus bisa mehan si Bima anjin bakar isauran ku harta bana kakayaan Bima dagoan di bengit lautan diputuskan riwayat benar. Sinalena kresna ngakipeken desa irana saparanto siudana lunta menuju ka bengit lautan sehari tepulih kajati pulang ke asal muncul di lautan Yayi Bima katiparan Dawala abdi kuat awas sudana bakal datang ayah untuk Gusti Batara parantos ngagentra si sudana bakal datang sumohon kuang ngagejeburukeun anjeun sana ka lautan nya hayang teh sia kayanya dilagleg ka piting nya. kepiting cenah mun euy. Kepiting geuning aya di teh teh joblos abus ka imahna teh. Nya. Kepiting atuh. Nu kitu mah kumang monyong. Aya kumang mah teh bae awet ti belut rupana ge. Cicing, sia cicing. Kan. Itu. Siu. Suyut tanah muncul. Si Suyudana di mana aja? Bima, montong lobat sarita kayu urang menuju ka Tegal Purusetra urang nangtukkan balitu tadi aing gila tadi aing baut tadi aing risik tapi aing nak kawani aing nedeng lain baik ka anjen tapi sejumlah panawa anu lima engtengken kuing bakal dipariuskan beuna gawe siu Gumujang na tek kitu sada manuk puter. Akang bisa nurutan? Kuan? Akang bisa nurutan? Bisa. Dikampek. Alah. Eta geuning jog wantun kitu. Nyana keula bubung tutungkusan. Montong lobat carita si ada wala dipahan gue jadi kagok hidup ke gara bahutang bener kakak ya. So kayaknya di dia wala tuh jago buang pada menuju kategal ku setra bukan wani kamu lada ku bakal kapengen nubri jemu sobat sobat Bima si Yudhistira si Arjuna gerak datang ke ayo sejumlah tentara geus teu kudu sering sing ngarepan pasar tapi ayeuna aing jeung anjeun patuh tunggalan ujug paket baju nya teh maju ya ya
Batara tukang tipu tepi ke aing dilejokkeun ku di samping ku daun jauh. Lamun aing teu kitu tadi geus galungan aing jeung si Bima. Tukang tipu anjeun. Hayah. Nambahkeun aya kawani. Ieu perang hukum. Ieu perang aturan. Nangtukeun nasib Jaya Pinangun. Teu dimenehkeun gelut sisi cai anu luntat tina wawangunan Tegal ku Setra. Hayah kada menuju ka tempat Tegal ku Setra. Ayo maju. Hayah. Parantos regreg wadah malah tentara di dua belah pihakan. Netrakan bakal nonton patutunggalan Parantos dianjurkan ku Sri Narayana Kresna. Punten ya punten tentara kulan mengur. Tentara restan di Astina sereng di sedih oge di Mandalaka. Hingi. Oge tentara di Nagara Amarta dulur-dulur batur jenuh. Balarak baraya batur Sasrama, saderek batur sa RT, pamili batur sa komandan kompi. Ya, ayeuna urang geus teu kudu pasadog dat. Memang urang gelut, urang tarung teh nyangah tugas dipim pamimpin ti kapala negara. Tapi ayeuna geus daya hubunganana. Ayeuna rajaan jeung Suyudana deuk nangtukeun tanggung jawabna tina soal pagaweanana. Bakal adu hareupan jeung dunungan kuring Gusti Bima. Waduh, tapi hal ieu anjeun ulah pikeun perang sok supaya diayakeun gencatan senjata tuna tameng tuna keris urang lalajo hayang nyopat tutungan ieu genah kitu mah kukuh jeung kukuh lalajo aing ye lalajo batur ye gusti Suyudana hirup maju terus ya Gusti Bima hirup sok cenah. Ayo batur, sok-sok kayaknya 10-7 lah. Ya, sok. Apit, sok. Cuma 10 ya. Asor. Sok. Sanuani, kubaju, sok. Sok. Lah, sok. Coba maju, Bima. Maju aja. Hutang pati dek parapati, hutang miram, dek parapati. Ujuk kakin, bacuknya dah. Ayo maju. Ngawitan. Inggi. Ayo. Maju habis ya terus. Masih kita hidup. Ya. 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 Kalau Bima, Mang, kau lah Bima, Mang. Asor, rapit, ya. 10-7, Mang. Jadi asok, sok, petarai tanda cingir, jadi, sok, ya. Sok, kenwani yo. Sok, ikat lah, ikat. Bedok, yo. Sok, terus. Sambogan lah. Mang, dan juga sah, kuring malin bela kamu musuh, ya lah. Deknya ke Suyudana. Tugeni. Beda di Takolna, oke, ada keburinya. Ah na bat kaslen karunungan wae akate ah pedih teuing leur pokona mah doet doet usaha mah gimana we lah terus ya ya Bima aing boga kekuatan batu karang coba gerak kaluarkeun kaptimulan kagagahan kasaktian kamaragunaan aja kaket batu meteng tegara memang pati memang dada coba maju hiya waduh nyata si Bima hiya bapak kene batu Bima ya dan terus samat abdi samat kumaha nyamatna kulan kumaha nyamatna kan nyamatna nya
Mat Ali gitu. Jago naon teh Kang? Ulah, jago naon? Jago tinyu. Oh, iya. Terus. Tadah pina. Coba Bima. Iya. Oh. Aing diteungeul hulu ngabureuy nyai jeung tibatan nyeri kalah ngabekahan hulu aing. Sok, geura pijilkeun kakuatan. Wanyana si Sunda. Dalam beria. Putih negara. Dua. Iya. Jana muni kok beakeun. Wah. Beakeun si jahat. Iya. Batulah. Iya. Syarat sinarat dan panting pinantingan. Bimalan siudana. Dua tentara ti dua belah pihakan. Surah kamar-kamaran utaya kinggana pada ngagulkan pada nonyolkan gunungan anak. Pada nonyolkan pimpinan anak. Ya Bima hidup, hidup. Tegal ku setra ngebun utaya kingga nawat ke bantos nyedek kamar sakalono. Kantun lapan lu ayat kina seret senedan panting pinantinya. Yang kes kami nursika kocapa won tening pertapaan curug sewu alutan. Apa para dewa anu nuju nampakin panangan ditangai ku pananganan ukiwa nuju melaksiki asem jinap dampal panangan tugas Rinalendra Kresna. Ulawara lukai tirata pau pamisiki asem tegacan melentung atrapi gacan jadi anu ditugaskan ku Kresna Raden Putra Sencaka Putra Anas Rinalendra Kresna. Dimana lukai Prabu Baladewa ngadangu sewanten anu kasana ku angin ti tegaku setra malum teu patos kebih. Ulah disebabkeun waktuna Bratayuda kena disebabkeun yen eta teh nuju pesta arak-arakan, pesta hajat surya. Raden Sencaka nu kalintang sangkeuna wateuk lantos ti dinten ka dinten. Dilumingkeun di kerengan Bratayuda parantos ditugaskeun para dewa Murakaba. Aduh, wa Prabu Baladewa, muga-muga bae kaulan dina watos ayeuna mah ulah kawagal deui ku sawanten anu sakitu ngaguruhna ti tegak ku setra cing cararawok cing jerit cing karok saya. Margi kawa kesesah kang ngawalerna salira teh parantos dua kali lugay. Kitu gurentesna Raden Putra Sencaka. Angin pasti boten kena dipungkir kadar boten kena disinglar. Prabu Baladewa tina katilu kali ayana nampina soan temuka sana kuamin di tegaku setra. Dugi nakana sepil asap totos kekenangan hingga Baladewa cagira tangi kumirengna suanten cingkaran nyerena tameng di takulan ku pedang netra keli tegaku setra nuju iyak-iyakan sarita Baladewa cagira tangi hangin Baladewa hangin Balak
dewa kang mengadep. Sensaka. Kaula Ramawa yang akan semapa abad terus penyukupan dengan Ramawa kaula Ramawa diterima baju para lepusnya ini parantos sungai dari Ramawa kaula sensaka kaula kula iya tisoran anak hampi wahi ketika asap tobos kekanangan gua serang ya. Sadaya-daya kaulan sayang nama kula pada kakewa kuat sing tetekwet sing anset. Sudah haus? Cok! Hanya ngomong! Kua pilih watak samping hari nungutkan laporan tijami anu ngalala suruh sena yete swanten anu muju pesta arak-arakan. Pesan haun? Pesan apa pesan haun deh? Arak-arakan. Pesan haun. Pesta arak-arakan kawan orang-orangkan haun arak-arakan muringan kota arak-arakan muringan ke orang-orangkan iring-iringan ikin agama pesta hajat surya gimana? Udah remong kapan sih kena pesta hajat surya? Ay kamari iya mah bias tina iya mah negara amarta kawan robohan mu hajat nyembulan iyo iyo. Hahaha bisa hitungan pesta ngaganggu kanukur puasa benar ngaganggu kanukur tapakur hewak lah ngehewak pisan sabar ditanya kur hajat sabar ditanya kur pesta gudwe pasalnya suya peribasa suya peribasa wadekat saya yang ada kulikin tapak kepinat sama kawalan jengna abad itu siki asam tetan jadi kerebaik. Dikira itu jadi nak dalam segelain bataran mitah nak kira kemakir kagum buat akan tenang tu. Tapi naga mawa mengatras kengebe ulah pada kasawan kawan. Ya, wadet atas kira mas dayi. Penasti kersah yang tu mampara barang barajal bahkan ras kemita apa? Katina kita tepikan ayam mengukun tayangan dikai. Dinari mapai-mapai gawir ngetelakkan dari panawati anu lumpah papisah serengkang raka prabu surat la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 l
Tolong. Iya. Saya, wis, itu jadi mati kali jemaat itu. Mana kau orang? Tuh. Nyatnya. Bunda yang itu? Awe, kita lagi. Wah. Awe, lagi. Wis, lagi. Eh, awe, nya. Rupa ini nama kita. Jika istri kau orang. Wis, no, lagi sini. Eh, nyawa, awe, wis, lagi. Kamu tenang gitu. Tinggali. Upami terpat ma istri. Walah, tawat. Tawat. Siga panawati, wis nyawa itu. Nyi. Panawati rek. Toba, raka sinuk kun baladewa sudah selantan na. Ya akang, akang ni. Akang ni. Ya akang ni. Hadiya. Toba, toba ting keningan bat aja dia tulungan, kawat tulungan. Toba tu itu panawati hadiya nyi. Aduh. Karang siang kabu ka Yerusalem teh. Kabu. Ah, teteh neraka sinutu di kaki. Teteh kabu tayangan kui. Panawati tadi akan kunal kita maknya tepi karena sok itu sedaya-daya katur tiwas kuan mengikat cicingan gitu kos lain kasadore Oh,
putra sengsaka barangan ningali Dewi Banawati Prapta Sakarita Rerencepan kabur di pungkuran ingkang Rama. Anu gelis Banawati. Aduh, ampun keng raka sinuku. Tapak keng dengan raka Prabu tenuju ayah ini ya, tenuju naon, tenuju naon. Ah, bekentengan pisan yang ikat sulawur gitu. Kapan badannya, kapan badan bela, dina waktu na, tok na berata yuda, bakal ngebela ke Kurawa. Tapi na, atu dina waktu kita seriata kalah nyumput ayah pisan kanyaknya. Kul. Nah, berarti udah. Hanya lakukan manik. Berarti udah, nah, berarti udah. Pilih datang tinggali, maka Prabu, ya tebatas na berata yuda, ya tebintan ke 15, gitu. Kawalanung, dintan ke 15. Kamari, dintan ke 14, raka Prabu, sungudan, nani undak-undak, kusini, ma. Panawa, ayalina kaum ulang, lantaran bilicikanku, Rai Selira Kresna, Kurawa ancur, Kurawa teparantos teru ngajangari kantun raka Prabu panin atu dina waktus ayana duka kumana simna, duka kumana simna gitu. Ayana teh berat ayuda. Tapi noda makaulanu. Ayo serak nukra yaya antinan ya. Tetap terupina numutkan keterangan nuka sungsi itinu. Wah orang kampung anu ngasuluh senayana tepat tutungalan, senayata bima serang raka Prabu siudana. Gitu nyai. Tapi noda ma. Si sencat. Pala tebak kaget parang sengsaka parantos daya. Kaget ternera. Ya. Kaget ternera. Ya. Pala tebak mengatuk lagi ya. Si Kresna yang kurang ajar dia. Sugan aing san waktu Bratayuda. Ditipu tas kurang ajar. Tapi sareda teh teh kumaha nuju naon aya di dieu. Akang teh keur tapa nyai, malak siki asem dina dapaleungeun. Malak naon? Malak siki asem dina dapaleungeun. Piwarang saka titah si Kresna nyeta wae ngalecok ku mereka sekurang ajar dening itu berata yura hampura akang ye si Kresna nu jahat si sengsaka ye anak nu ngalecok kendai diri ditanya pas teguhin diri ditanya hajat badak diri ditanya pas ada suya dening bukti nabut berata yura ye sorang anu cing serowak iya iyalah kurang ajar Kresna, Kresna, cak sudah sering hati aing namun cak bisa melangkan kawirap. Tersori aing ditipu, bila kudak jari melah asam dina kokot bulu aja. Ya, pas kami namun cak aing. Bagi kaki itu nata gitu, kau lalu Kresna terselamin aja nipu, selamin aja nipu, panawa mual ungu, pamitnya ditanggai mainku Kresna, Kresna, anu risik teh Kresna kau lalu. Bano sih. Tau lah nungkula. Bener ini kekir buat bunga. Kepino. Gue sebarang poe. Mengingatkan kita perantus jintan ke 15 berata yoda kau lah nung. Tapi kok gitu itu si Kresna jahat. Nyai. Balik kemana udah hari nyai. Tepungan asik ngarawati. Udah dari kemana-mana. Akan bakal nungtut si Kresna. Akan bakal ngegunakan nenggara. Ditemak pada waktu ini. Benar tak kusina. Karena asap jika bersiap tak bereng, socana bereng nuta yakin anak. Jajaban mawi ngawinga nawiskan pada dewa parantos penuh nuta yakin. Katengin kang rai sinana Kresna kagungan raus ditipu melaksiki asem dina dampal perangan. Yakin Kresna tengah lecokkan ku ayana, ayana perang Bratayuda anu natrat. Mangkahing bala dewa pakat mangkahing pakat mangka. Kau siapa wantening? Tegaku seta. Sinar Kresna sawak nonton tika tebikan.
boten kakantun Kang Raya Arjuna. Sangat prihatin ningal Bima margi panangaran parantos pura-puran ku getih. Yang ngononyok nenggel Prabu Siudana nanging jika batu karang ngaburingai. Loh. Mangwes badan neraka tunggu. Mangwes badan neraka Dana punyuling apa-apa ketika buburinya yang gitu itu tersah kerja, kerja ulah kaget ya aih si tipu tukang umur batur si lisik ngarjokan aduh raka sinuhun dan nyanyakan semakaturan konyuk panjenengan jadi mah baik baulan katulan rabu raka prabu jahat sarwa kek ya te raka sinuhun tenang jujuk benukil naon naon konyuk naon pujeng hingga kasana pun kalan sepikis cuma dalam hidup nipu aja kek Jupin nipu dan nipu naon. Melaksika semina kokodain. Di suara poek di kahina. Di mana jadi melaksika semina kokod. Nyuk. Jadi saya jadi datang. Benar. Janteng. Kengenah aing ditipu. Asa dipanang bolon. Asa dipanang boneka. Oh. Jadi serilah tembenu di piwarang melaksika semina nampal panangan. Tebino. Asa dipanang gudak. Tebino. Atu nahat temakai alingan. Masuk ke kasusi aing laporan ti Sibana Wadi. Geuning ieu teh perang berdaya yudah kurang ajar. Rajok geuning. Aduh. Cek saha sanes daya tetes waktosna geus tepi ka 15 dinten. Hatur lah aing disaung ku 15 asem. Yu boro. Atuh naha make kersa ti tah melaksiki asem nya tampareng. Pandit ti tah. Nah atuh make daek. Ieu cuma dah kan suri aing seperkara ditipu ya aing diajam tiba heula aing dek ngabantu ka kurawa di mana gerna berata yura aing dek ngagunakeun senjata negara ditamak ku aing panawa ka ieu tanggung jawab temargi naon purwana salira di piwarang melaksiki asem di piwarang tapak tekiran sang telangkung kasimpulan nama bilih salira campur dina berata yuda tangtu bakal ngilu ka urang astina ka urang-urang kurawa. Bisa jadi, rumah saya. Pokok kalian pemajikan. Jadi hari ini, upami saya ngirim ke orang Astina boh kapanawa. Selira bakal ngagunakan senjata nengala. Upami ya senjata nengala dikeluarkan ku selira lain baik pihak panawa bakal rusak, tapi kurawa oge ancur. Tapi rakyat oge rusak. Kadang-kadang dunia kenyong lamun iya nengala dikeluarkan. Memang ya gitu. Mana tu jadi nabrak aja. Sedangkan berata yuda ya teh ramalan ku jangan kamu senampu. Upami ya berata yuda di hewan ku sinar negara tantos batal. Batal. Mana nyata anak kecap jangan. Iya ya. Mana ngawujud nasor empu anak itu pun jangan serempu teh bohong ngawujud nabrak aja. Gening betah hewan ku sinar negara. Ya
jantan kau nanti kesimpulan itu ku ayah nak kakang di piwarang tapa melaksiki asam itu supaya dos tengah gunakan senjata ngalah sanes baik pura wasreng panawan rumah karusak tapi dunya ya iya kau lano kurang ajar saja pada tik itu aing tengah dah berarti udah di ancam aing deklar aja ini waktu nak pada nonton deklar aja ayah nyaho mana lu salah mana lu benar mana nyaho mana lain. Ola maksa kemarin nongtor ukur. Kebino. Atu nak hama ke benu segala rupa. Ayo badan yang ukur nongtor ada yang lagi masih kene. Gerak tinggal ikus. Bagian kene. Kusalira. Ya Yesus yudah nasreng rayi bima nuju serjenerakan banting pinantingan. Jawa mitina itu. Tidin ten kamari tinggal. Wara. Ush inyo inyo. Inyo inyo. Ampura kangi. Nau. Ampura. Pura. Kumaha? Pura. Pura. Akang ke hayang lalajo, hayang negaskan. Nah yakin kresna tersenah licik. Saur sah licik. Cik Subanawati. Memang, ada laporan di sebelah pihak banyak itu. Di mana ayah musuh sok ngaluskan lawanan kita mau ketek kagorengan anak? Gitu waktu. Lalajo ah, lalajo ah. Pada yang tuh? Lalajo ah. Bareng juga kang. Eh? Oh mangga. Arjuna, ulah deket cik kresna. Kresna, ulah deket cik Panawa. Ulah deket cik Sibima. Bakal ditangkep bakal. Dideketan ku Kresna ngarung harti Kresna ngalicikan ka Kurawa. Ditangkep bakal. Tangkep. Anak ngau ditangkep sareng rupi cekape urang sesarengan. Ditangkep aing mah bisa ngejar. Aku pala kelan nangkep Kresna. Jang, lan, jang, lan. Taet anu udang tapak karek datang tuh. Cumuhnya. Nyaho sering tapana naon bulan alah tobat teuing is jan bulan tapana teh malaksiki asem dina dampaleun kitu akang nya jelema joret setwe eta ku beja sakit ku napumaha rek eta teh reaksina tumuhun nah sanes sabaraha eta harga asem teh sanabara dewa tepi ka pertanian dina dampaleun nepi ka kitu da hargana mah teu sabaraha sanes teh asem teh darnya oh jelema recet ah percaya a di mana lalajo? Dina naon? Naon ding? Kumaha aya nasibna Gusti Bima tepi ka kieu? Gusti Bima tepi ka leungeunna geus paroboran kitu. Awak si Yudana ditinggal kita telas jika batu we. Aduh. Ada cik aing si Yudana nu bakal menang atuh. Bedingnya. Mang menangkeun musuh, lain menangkeun musuh nyangan doet euy. Iya bener usaha. Tumpangan sia jeung aing. Naon? Tumpangan. Akadnya ka mana? Yudana. Eh si aing, aku kuring mah maksud ti dunungan. Tumpangan sia. Jadi ah. Sok hayang nyaho. Naon tumpangan? Ye kita aing yeuh. Dengekeun aing yeuh, dengekeun yeuh. Lamun si Yudana eleh kop iket top kop bedog top permen dilu dah hei itu nya tikuring lamun Bima eleh ku si Yudana teuk-teuk irung dua dinta kop itu luarnya nya sepatu kelenci ku teu keneh ngan kareka temong cingirna bisa dikerot teu mah jadi sia sok sasaraman sok awas sia mun dina waktuna eleh sia eueuh moal sok bisa kabur kareha. Si Yudana ngagunakeun gada pusaka astina. Bima ngagunakeun gada rucakolo. Atalakeun. Pada ahli ngamainkeun gada watek kuantos didikan Resi Pemayana Kingkang. Wala. Bima Bima. Hai ngagunakeun gada pusaka hasina. Aku sing mawe gada rucapolo. Tegara, aku sing tega. Pati, aku sing tega. Kada, cuma maju pidara. Wah. Ya. Bima diketik sakali. Sakepuh cerina hingan nyengit kulitnya sapisan. Aduh, coba, aduh, silakan dari perlindungan urang, aduh, pasti urang aku, aduh. Ya, yes, sejurana hidup.
belakang, Batur. Ya, hidup si udah nak dah. Iya, terdengar lagi. Iya, maju. Hapit, hapit, asor, asor. 17. Oh, 15-an. Iya. Iya. Usik jahat. Modar siap. Iya, iya. Kepikan yang lain, aduh dulu itu getih kepikan ngucur gitu. Awar-awar pulang. Gusti. Bapak, bapak. Iya nak, ujang kumaha dunungan aing ujang kepikan gitu nak udah. Prabu Baladewa nangkep Kresna. Iya, sidik. Licik si Kresna, ning. Ini jauhanku Kresna mah, leles. Wah, sia kepikan bejar gitu dulu nak. Modar, siapa yang modar? Kek-kek-kek rakas nuhun. Iya ulah tarik tengah nanggep. Oh, lebet. Di deketan lisik kau yang maju. Si, yang at anu jusia. Hei, etang. Jadi, si udara pecar kau dengan yang lunak. Tasi Bima, si kau ajar. Jat gun. Kakang, aduh, ampun Teng Bima. Adi akang rayi, aduh, tepi kaki itu. Si ngelawan atuh kalaka, aduh, tebak. Alah, tuh, yai. Si, iya, si. Kakang, ais, kunang, si. Hei, cuma di deketan lesi kau cuma si kekakang kakang muka meninggali alat alat tempat itu yai ampun cina tulawa alat. Aduh kakang Semar, iya nu kakang Bima kepika parantos bobolok kotu geti sora kena Bima ini Bima roboh dana hidup dana umur batur. Asor Bima, Asor Bima, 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 ini maju. Ya beribu tak? Bayu Ota, Bayu Ota, Manung Panawasa. Yo, ah siapa udah ngoge? Dalik dah gitu. Cing, hulu ain titik kayaknya. Tanaga. Ajak kakek baju kelihatan. Tadak, gada rujak bolu. Oh. Syut dana. Kintik dening gada rujak bolu. Hingga ngaburinya ingus tayak hingga. Ini teh umur ieu mah. Lah ka mata beuleum deui bae. Oh, sia beakeun mulai kok. Aduh. Ah, ieu mah ngodi ieu ya. Bima modar sia ieu yeuh eut. Aduh, jadi Bima, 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 cing lawan atuh. Kata tak ada adab gitu? Gak ada, cing. Si Nanda Kresna, milari jalan tina kalihna. Katingan di sapung puren, kujuru soca ayah Arjuna Sarmura Semar. Lajeng bae Kresna nyerap kuinung sampean. Sangkan tiasa kabaca ku Arjuna hiji rusia pikeun ti apeseunana Suyudana. Kekeun naon ieu teh, Trek Cicing? Kakang, Kakang, Kakang Prabu. Naon? Naon? He? Saya nama ngalihkeun nontonna entong di dieu. Ah, oh, dari dieu ge cukup. Benar di dieu sini. Ieu kawata sing sireumeun we ka kieu ngali-ngali. Ah, Cicing, Cicing. Ngali. Naon tuh naon dari tublak kulon, tublak kulon. Sok. Ya, Teh. Odar, siap mah. Bima parantos ranyai titinggalan anak sarta raraina pinuh ku getih ngegrung muta yakinana. Tuh batur sampai panggil dulu lah. Modar si jahat biarah
dulur aing tepi ka anjur, baraya aing tepi ka beak. Pada siap dia dia Kayang Arjuna ningal Kresna jika ngantung ke usia lajeng baik Arjuna nyaketan seratan kerwi serat widu sampean Kresna kakang Semar iya nun kumak ngebayan nasibna amuing amuing itu ika parantos bobolkot gitu ayanan ayanan. Iya ya seratan kakang Kresna urang saketan kakang amuing mangat-mangat seratan kakang Kresna anu diserat kuinung sampean mana nun iya amuing nyabai itu ujang sehingga dia gitu akang silain cu be kadia jang kadia kadia astagina jang ulan aduh ciraka kuma ayo irung bakal lengit ha tentu ya ayo aduh gening gusti gawala semua. Kumaha itu Gusti Bima Dwi kaki itu? Yes, ya kadikeun cah. Baju daan sia tumpangan. Oh, sirip lah teh anak. Antong geng ge sia ayeuna. Oh, ya. Ieu urang baca tulisan Kakang Kresna. Nanana. Aya tulisan, cu. Cobi aos nu. Unggeun atuh. Surat anu tilu jajar ieu. Cobi. Naon teh teh kuat? Wis uga ne bang-bang kupu ne singkiwa raga mingser amuing naon yate hartina kan upam itelepatna yate hartosna tenu wis uga ne geus waktuna bang-bang kupu ne tinggang kuping-pingna Singkiwara kami ser anu ken saradangi ser tina tuhur kalukur didinya kapan pipatian anak tenu sahubungan sarang supata tuang eyang abiasa dina waktos rebutan cupu lengatara Gusti Sudana teh kantos ngirik sampean anak tuang eyang nyadi supata dimana masa berata yuda pipatian Sudana teh digitik kuping pingan ken sar kagenengan kitu jang ya salaan ka iketan ah sia naon saing panaka manyekel Sudana sian salah denge aing mah sidik nyekel Bima teu oge teu nya sia eta mah ieu lah kitu jang lah kitu kumaha atuh dina waktos ermanu ngango aji halimunan we supados urang katinggal ku Gusti Prabu Dewa kalian bari ditawa Gusti Bima urang harewaskeun ieu istilah pujangan kuasai kan nanging ulah tebih di salira mangga jang asa ingat cumu dah iya kurang
bagi tilu jang dewek wis ugane silaing pangpang kukune sidawala sing kiwara gamencer abdi silaing pangpang kukune abdi bang abdi sing kiwara gamencer sidawala pangpang kukune ai bapak dewek wis ugane ceung mangatine urang saminya ketar ayo kakang astadi ngabantu eleh aing tumbangan jeung euy. Arjuna kekauningan ku para dewa sakarita dijiat kuras marbaganaya kalayan Arjuna ngaharewaskeun ngadugi keun eta istilah bang-bang pupune singkiwara gamingser Bima sakarita emut kana ieu istilah basa nu tangtu kalayan dibantu kuras marbaganaya sapala putra jang ah aing mah aing dek bagian naon dek teh teh tarik kumaha ha lain raga-raga naon teh singkiwara gaming sareng kitu ah eta nya keun kuring bang-bang pupune hayu jang hayu bang-bang pupune bang-bang pupune kitu singkiwa iya aing singkiwa monyong ai. Oh nya sok atuh sok singkiwak wak ah aing mah ngawak dan kana ngawak-wak we sarta mah mun ditawu bimat sangira tangi saparantosna sangira tangi mastakana pesakara-kara saharita ngajewang gadarujak polo Suyudana dibanting suku puping-pingna anu kensa saharita ngagerung ramalan tumiba kalayan aya supata sagabina Suyudana pipatieunana dina mangsa Bratayuda dinten ka-15 kalayan sakaratna bakal dina tempat anu hiji. Aduh itu Suyudana ari akan cobi tinggal kakang Semar kitu manawi teu dina masa dinten ka-15 patina mantena teh dina puhupingpingna atuhna matos ayeuna istilah jaya pukuhan parantos dugi muga-muga tiwatos ayeuna sakali selamat tetep selamat kang usajengna milik kana pancakaki mapay kana sejarah nyucu kana galur kantenan lalampakan jaya pukuhan masih panjang nanging dipujeng singkatna kanggo panutup carios kemang tinutup lawang sudotaka. Thank you.